Udah terjadi ilmu ya mah. Eta teh lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa dengan Nabi Khidir teh atau riwayat Nabi Khidir teh riwayat Syiah. Nah, aja menuduhkan ka kuring riwayat Syiah. Paehan budak teh turutan kurang ayeuna teh dera paehan bubudakeun. Hayang dipuji, hayang katangar, pegoan, gede hulu, nakal. Undangun. Eta bubudakeun eta teh sok berbunuh genti ku kedewasaan. Benar. Bangunan diruntuhkeun bangunan can anggeus hartina hirup teh ulah boga rasa geus nepi. Ulah boga rasa pang benerna. Ulah boga rasa geus atuh. Ngaran-ngaran bangunan can anggeus mah moal bisa diheesan anggeurna kahujanan. Kahujanan kapanasan. Sok lengkepan terus belajar. Benar. Eta parahu dibocoran yaqulu mauludin yuladu ala fitrah sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih. Tuluy awak teh ngagedean tina orok teh. Tapi naha atuh ngagedean awak eta muatan dina diri si lain pinuh. Naon? Syirik, bidik, jahil, kaniaya, iren, panasai, dudupak, turumpak, kupat, simuan, ujub, ria, takabur, nyaci, maki, sik-sik, melik, tekaupan, kepayaan, cap jahe, buntut kasiran, mereka hese, muntangul, bak bocor-bocor turun ti ayeuna bisa dikerebek ya. Esak-esakeun Balik teh kana fitrahna. Benar kudu kanu bersih deui. Ari nyaring peuting minang si mata pidorakan namahan. Dari penting oke, entah atuh usaha. Ngomong ke mana karang ini. Boleh, jangan sekali kita doa. Benar? Ai doa teh doaan yadku udku. Jadi udku didinya ulah makna minta tapi pengabdian dijawab ku Fatihah memeh wa iya kana nasta'in naon heula. Wa iya kana wudu. Iya kana wudu memeh iya kana nasta'in teh. Iya kana wudu. Iya kana wudu. Pengabdian heula. Pengabdian gawe. Gawe heula. Doa teh gawe. Eta teh. Nah, anu ngeduduk maco lain keun ngadoa. Ngadoa gitu kan itu punya Apaan dawuh Allah oke nu bakal nepi mah aman, nu bakal hasil mah. ada ayat. Da boleh ditanya tapakna boleh kudu boga sawah teh. Oh nya we gini saya gawe mana teh sok teu buruhna. Eta teh. Ayo meminta terus ka Allah digawe mung salat teh taras ya teh. Goblok kakek nyos ya teh. Rumah saya. Pecahkan sia 7 tahun di masjid biuk we mereka ngadoa. Bukan buka. Datang beas ke Sakaru. Tidak lupa kenteng. Gawe. Jadi digawe heula. Doa teh. Ya, Wah, ini gimana? Ini udah lagi kaya. udah dicari kan usaha. Nggak, kira itu ngomongnya aqua. Jadi kau yang ngomongnya. Udah ikan ngomong akan tergabung. Baik, Saya kita juga aqua molotov teh kali. Cek na hatena teh sarua we, cenah bener aing jeung sia berusaha. Peki kayu we. Aing mana mah teu make paneras. Bener. Si orang gawe heula kan. Gawe terus. Malah cek kiai ngajawarena uke cenah. Di alam kubur nu bakal ngajawab teh leungeun, ka sumut mah dikaput. Cara bejaman. Cing ayeuna ka sumut teh jempe, lake cok wae teh cewek. Jawaban leungeun. Geus
biaya ngaku kokon. Mungkin jalan kubur ayeuna. Cuma jawaban mana? Ayeuna jalan-jalan bangunan-bangunan teh hotel-hotel dan eta teh menang nu buntung. Bodoh dengekeun sia. Eta teh jawaban leungeun batur mau daya gunana. Oeungan kan pauhumlinga. Jadi kalau hari tadi jelema teh nu aya gunana keur ka jelema deui. Tuh Dimas tuh Ferry yang keripik. Tapi kamu Bisa ngupakeun lapangan kerja, manehna bisa hirup. Teh gawe. Oh, benar. Pecah aja nawarkeun keripik, tapi teh mau keripik. Kenapa keripik? Ayo orang keripik lah. Oh keripik. Sebenarnya ada gelo. Geribik. Ayo nawarkan geribik terus di bawah sabunnya. Orang Jawa. Kumaha orang Jawa kan? Dasar luar rasa. Enak, kagiri harga itu orang Jawa. Kok si boga tetangga orang Jawa kan? Ayo melak kui. Kumaha Ayo geus jadi huisna. Panggul kemarin acara teromong di bawah di Panu, di Jelekong itu kada ya kalau payu-payu da eta nu ditawarkeun lalin hui. Naon? Aroe. Padahal hui. Aroe. Aing bukan dosa baheula. Bukan dasar naon ya kan? Pada ikan diri harga sok liwat ngaleueuh nya nu dagang giribing. Aing giribing kan bilik. Bilik. Udah dagang bilik, pan di dagang bilik pakai kereta api. Oh, panjang. Karena jadi jero. Panjang di jero. Tulisannya kau tidak akan dijual. Jawa kembali. Kita cianjur numpang ke payu-payu. Aja bukan dosa jadi. Tadi kita sama terlalu masih bapak hari jual. Sekarang mesti buka motor ini kan. Ya, umakan mesti buka motor. Yang kurang banget kau ini. Kolontong di jalan Rasa mana buka motor nyiap. Buka motor Vespa butut. Disiap kau ini. Ditanya ke anak. Kang, saya kan gaduh motor dia. Mana kita baru membungkusnya. Boleh apa panas? Wah, ya ini motor butut. Ada nama butut Vespa. Ya, Kang, tabungan motor dia ente. Beri maju duaan teh. Bau deh. Kemudian bisa kan nama panas ya ini. Disangka apa panas? Jebret ya ini deh. Nabrak yang listrik. Tapi kita tukang anu motor Vespa nulungan kai. Bari baut oke. Jalan rumah tangga ngahina, itu buka motor teh. Bukan motor teh. Nah, tadi saya buka motor dia. Lain, beli mereka yakin keren. Nah, belah mana? Yang nanya, coba ayo boleh makanan. Waktu nanti bisa ada lebar. Kasih udah, nanti kayak gitu. Waktu nanti bisa ada lebar. Di mana? Tapi ayah dia mau dipuji amak. Banyak kok dipuji tapi apa? Ayah dia mau dipuji amak. Ceng dongengkeun aja. Kamu mau bedong. Apa di Jawa Barat ke Sumatera teh numpak kapal. Kapal feri, Merak, kapal Kauhuni. Tengah laut, muatan teh kalau luar dah. Keluar yang dengan pemandangan. Yo, di sisi kapal teh nembok pemandangan laut. Saya tinggalin. Ngajajar. Terus ngajajar itu ada jerit teh tak awewe, ngajerit. Tuyung, si goreng kantong narandra ke laut. Ada ke laut. Makanya dia kantong teh emas 100 gram, duit 2 juta. Surat-surat penting kan, surat-surat tanah. Lu khawatir mana wewe? Banyak kantong kuring bapak-bapak, ibu-ibu tinggal di rak-rak ke laut. Beri mewel. Sahan, boleh tulungan dari sampai ke laut. Seseorang kok kojor. Kojor. Tapi ayah eta aki-aki juga jelau. Jebur. Aki-aki. Wanian. Kocok. Karawe ya kebenaran kantong nate. Oh, wah.
kudu boga eta teh ku pagawe kapal teh alungan tambang lempeng muntang kana tak ieu kana tambang pada lari kalau pada genyang kalau salamet we keur teh mah jelema surak hidup hidup aki jangan boga emas euy boga duit ke buruhan euy hidup aki lain atau bahasa api-api asup ke jero kapal nyokot kantong tina jero kantongnya nyokot bedong ucang-ucang gitu saha anjing jangan minum drugan air tadi si areng air jendrugan si areng air nulungan aja nulungan soak lain kan si areng air duanian serunya dagi-dagi dek-deknya mau takut dari dicecep balah usaha kan Pak Dimas Kinadan nuhun Pak Dimas kesayangan para ternyecep ya lumayan ke beli bensin ya oh semua berkat-berkat nuhun jejak keluar nasirat bagi apisan Pak Dimas bagi dia cacak anom gana kan tuh ya ada semua camat tuh presiden mau tukang alok mau dalang ayo naik cari penting ini teh cari kaya kemana aja gereja Bah Jafar sok ke 50.000 mati simul kemarin mata kurang pek gerai minum nyamat ke alok oh yang penting lumayan ditulung gitu ya sok nyamat mah dek Rohman dek Rohim Jafar Kohar Mali Kudus ya gimana rezeki mah dari itu teh gaib dan ngaliwatan media semua ngaliwatan jalmi ngaliwatan jelema deui benar dulu itu jadi ngole lain sekolah dongengna kan bukan oh yang di kota itu ya oh di pusat raya kan ieu mah pusat raya sawan lagi di tukangan pasar baru gitu alah iya teh dirilai radio Kosmo alah dulu jangan dangukeun atuh ieu ka penggerak penggemar radio Kosmo menuju manco panggil ngadangukeun dina radio na sewang-sewang di acara ieu teh geuning live on air di radio Kosmo 101,9 FM ya Busur dayu kitanya desa Amir oh Amir alhamdulillah masih kena tanya bapak pada dak nanya wali kotanya nyata tuh lagi mau wali kota kan panjang umur pada dak panjang jabatanana naik jabatanana Amir sepatah ke lapang pematan atau tempat jualan iya teh nyata tuh akan pasar baru di mana-mana kali ini nyata ya orang kene hari ngaran teh pasar baru we sebut pungu pasar heubeul jeung jadi sejajan teh bulan baru beli kado rasa eta marulus kene nya mah lah sami jeung bikin sejajan kan nyaman sami bikin sejajan tadinya stasiun dia Berarti cari kemnya. Ada tukang rebab duri. Ini yang di stasiun hari tadi dicarekan. Dicarekan usaha kan pegawai dirinya di stasiun. Dicarekan erupna tuh. Dicarekan program dengekeun itu dia. Dengekeun kronologisnya. Naon ada anyaran ke kota tuh. Oh, jalan kereta api, saya nanyakeun beranan. Nanyakeun naon? Pak, dupi kereta api nu ke Surabaya jam berapa? So, oke, kena jam 12. Dupi eta sih jam ke Solo. Oh, oke jam 12 cenah da. Jalur eta. Dupi nu ke Jakarta. Kang teh kena sama jam 3. Oh, dupi anu ka Sukabumi. Oke, kena jam 1. Ayo mana ke mana?
udah si Dadu mau dimontas apa mulai ini abang cara ke kota ada apa dari ngegajelang ya bukan ngajak jalan lebar atau jalan kereta pemerintah bingung eta mah aing kareta api mikir nepi ka buta aing eta kereta api nepi ka cepat gitu caca corona ngomong menangtung banyak ngomong menangtung banyak kecil kaki nangtung lain saku majakung lah atau rumah gelas punya sisiren lain di ilam nanti pulauan beureum lain ilam nanti di kebut-kebut atau bubu kereta api terus ngebut jadi itu teh cocok nanyakeun nanti masinis nanti aya naon ya mang cek tukang padret jawabna ada kena kandung sampo dua deui kalau mau masinis amatna si anjing kalau mau isi deh itu kan baru kada boleh ada jaket bisa kejadian lain lomba dongeng sama piong jadi jalun-alun jalun-alun dan kepada larang deh sebelum pak namuri kontrak namrinya kumaha gitu kan ayo kan itu kepada larang dari jabat panjeran nanti bukan duit pisan bener terus kita ada damri kanjiran berarti tahu boro anu diuk nunang tung oke pas sedek-sedek kapinu pada teh kita ngajalajar nih di damri muntangnya direm teh rob karu digas tadi bang gedai mengkol sekali itu nih reok kubu dipakai kesempatan copet copet apa beneran copet awewe awewe yang menjadi copet ayo nama apa rusuk dengan saku aing itu kangen aing bisa neta copet awewe nya yo susuk kena saku teh nyaho saku aing kakos teu make kolor au aing yo eta bobogaan aing eta nu kadenge kudu teh nah cenah HP teh hipup ada patungna dua cenah HP teh dipencet ngelawan tapi mohon dirinya begitu tidak gitu nih ini hadi hadi dari habis lah tidak tunggu eta mah pakeun nya kana bobogaan aing terus direret teh moal awewe jauh leungeun dempet wae sok sia mending dicarawokeun copet wae mending sok aduh boboe aing teh kapalaran kepeler kieu teh aing turun aing leuleus turun kita dari hari jumpa mobil panggil namri serengeng ingat saya memberikan karena kawan kejadian ayah saya balik di Mekah balik ke Arab balik ke Arab ke TKI jadi laki cuma orang laki diri kita jadi supir menarikan onta balik kalau umurnya 2 tahun mah nenggang di kampung nenggang atau pemajikan nanti salaki balik dan sudah terkebok baru bersono 2 tahun gitu ada ini kebarusan menang beja itu barusan jadi si Anu balik di Arab pasti mau duit gede wah kami ngintip ketika jauhan
ngintip keluar pasti merandi nanti kapancuran ada jauh beneran kita balik di Arab di pemajikan anak ke kapancuran mana lumpat abus dari mah ke kamar ngobrol lemari maksudnya mereka mau duit real ya ngobrol gitu membuka iman darah datang dicai hampir ke pergo lumpat keluar pasti ke pergo wapil kemudian ke bangsa Cina ke bangsa yang gumpur yang naon kebenaran pitulung pangeran ke bangsa ke ayah lempok di luhur ayah lawang para tereter kedua blus cicingnya di para tekad nanti di mana BCS indeks turun maksudnya ini balik di Arab lain ke sono ke pemajikan atau gatrik 2 tahun gitu 2 tahun gitu tepangi di jam 8 ngasih ke jam 12 turun mereka bangsa di luhur itu si goblok udah HES nah gitu turun hula sebelum ngerokok hula ini kaki sini gedui mesti ke jam 3 subuh turun latrik yang pemajikan sono kita bangsa yang ngisi yang gigi ya HES nya dia si goblok si setan kapital gua jam 4 anger kene gawe kene kemudian mau kapita ongkong si bangsa nerian siduhe luhur eta mah tibatan eureun kalah kieu teh nu balik di Arab ka pamajikanana musyapan kana sarang lah kumaha dedeug nu tepagi 2 tahun teh jeung akang nepi ka ulenan eta bangsa teu mah abab kata ngadenge ngomong gitu kumaha teh pokoknya ku amuk papan nekat abrak we kaso-kaso jeung genteng teh bari ngomongkeun sakalian kalapaan anjing itu lupa keluar bari kitu teh terowongan cengekan anjing pakai diripis aja yang penting orang mah hiburan ada orang Sunda mah gitu dongengnya teh cara woka sandingna teh eta mah itu cara woka ini untuk kejadian ini surat-surat tapi aya dongeng itu rame aya mun urang mah tong didongengkeun itu rame mah yeuh nu naik sih kumaha orang sebel lain ngadengkeun dongeng itu rame kalau lagi ke dongeng rame sih teu pirang ngadongengna teh kieu kumaha ke dongeng hayang apa ini tengah puting lapar dua yang ngaliwat kemudian teh sorangan ya itu asa kedua dahar yang dahar asin kemudian cucuknya mulai teka dulu ya terus untuk teh kakak surah terus dapat gegep terus cucuk pada tadi capit ku gegep terus benang we geus beunang sakitu dongeng udah rame mun urang tadi dongeng kan ada rame goblok ge naon hari tadi mah dewek datang ka dieu Sumembah teh heueuh rakyat sareng pangagung tak ayeuna mah pribadi dewek teh lanceuk si laing lamun teh mah jabang tutuka nepi ka korban ku naga persona sia tanggung jawab teu duh cing percanten Kakang Semar tah dina heueuna naga persona cenah eleh ku jabang tutuka cing inget ieu teh pikeun bahan introspeksi diri maca diri geuning sanajan dewa kawasa aya nu leuwih kawasa sanajan dewa pinter aya nu leuwih pinter
sanajan dewa sakti geuning aya nu leuwih sakti timalan Kakang Semar ulah boga rasa kawasa jeung ulah ngalelecek kanu leutik geuning panustrunganana mah minta tulung teh kanu leutik hah timalan lain timalan sia dit gagal di Ciwit nah teu cius maledo karunya tah kitu nu penting mah sok maca diri aya nu kagungan silaing sanajan jadi dewa triloka tri hartina tilu loka alam luhur alam sawarga alam tengah alam madya pada alam kajinan alam katilu alam marca pada eta kabeh di bawah pimpinan ilaing leres nya timalan tapi lamun dipake sombong jeung bedegong dipake mangprung boga rasa ieu aing uyah kidul aja dumeh sampean aja neko-neko sampean sabab jabatan teh nungtut yeuh panustrunganana mah sanajan silaing ayeuna raja kawasa raja triloka di mana paeh sarua jeung budak angon pada hakaneun cacing di hadapan Allah mah deuleu rekep deng-deng papak sarua eueuh nu punyul ulah hayang di dewa-dewa anu bakal ngadewa-dewa mah sakaligus rakyat di mana pagawean hade eta dah beres eta mah sanajan pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipiwegah eta kabeh helas eueuh paedahna tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan kanu kawasa sabab anu leutik mah teu butuh omong wungkul teu butuh teori tapi butuh teh pelaksanaanana butuh teh kanyataanana nampure punuhun laksa ketika bingahan diestokeun Kakang Semar amuing tah amuing panuhun pangarsa Raden Jabang Tutuka teh Mahadewa disuhunkeun disalametkeun we cicing kitu aya eta wacana muga-muga we atuh eyang mudah-mudahan Arjuna sok Arjuna tuturkeun ka itu muga-muga nun Mahadewa tiasa nyalametkeun pun anak Jabang Tutuka Lara hingis ku juragan Bima jisim abdi teh nun laras di kantune atuh eyang los bejaan atuh sia bejaan aya kitu teh kicepan atawa ciwit aing teh ya engke mah teu naon Kakang Semar amun juri aya wae boro aing ngabebetkeun bejaan ceuk aing oge make kode-kode atuh mangga atos Kakang Semar atos heuh kitu we dek kana ngeleng-nengkung Aden ngeleng-nengkung gerak gede gerak jangkung gerak sakola nuju nun gerak mulang tarima ka inung nuka kanung salapan bulan melenung tapi inung hanteu punung dageus takdir tinu agung sanajan nyerina kalangkung-langkung rajeun inung anak rungsing inung tara ieu pusing merele kitu ulah tidak
Cimang oge neleng neng tet Naon atuh. Gede-gede. Tina anak king. neleng neng tet gara resep kanu neng tet montong di papatahan teu balik siapa gek balik Cek tadinya wong. Bukan lanjut. da teu kudu di papatahan kanu kitu patut gege nyaho sorangan aduh ngajan bapaknya ke anak tapi bapak kinit ka Pontianak da teu nyambung atuh apa nak wungkul Asia Naon ke Pontianak. oh nah tuh jauh-jauh ka Pontianak nya tina anak bapak rek digawe ka ditu jadi sadajan bapak ayeuna nya ka anak tapi bapak rek kinit ka Pontianak mung cicing di kadupanak apa nak wungkul teh jauh sabab bapak teh sieun ku Kuntianak teu pan anak wungkul aduh ampun tah kitu sanajan bapaknya ka anak bapak rek ka Pontianak mung cicing di kadupanak sabab bapak sieun ku Kuntianak sabab sieun ararateu teu nyambung Mau balik udah. Mau balik Jep mantap. alhamdulillah yang boga budak teh ye Menjadi pemain kalung hades eta mah Dang. Alah, mudah-mudahan wae si naga palacona bisa dipaehan ku jabang tutuka. Mudah-mudahan kasep. Hatena mah Ku kami aya engke teh aya orai panya. Nya orai teh logodor gede ka dieu naga. Tong asa-asa deui cocok we. Panonna gegel ku hidup. Simpel canten tong bujeng hingga naga sagede jangkrik sanajan naga sagede belut oge teu sieun baru kana meureun naga teh sagede belut Baru kena leutik. baru kana cacing urangnya naga teh baru kana naga teh titinggi aduh ampun Pernah sok dibawa negir. ting kapan ieu teh ngawayang teh di TPI titinggi heug basa Indonesiakeun tah eta basa Sundakeun da urang Sunda teh kudu ngarti heuh tah eta sato nu ngarayap nu sukuna panjang teh luluhur aing ngaran lemur jeung ngaran sato teu bisa di Indonesiakeun gitu udah loba geuningan anu jijik ka Jakarta geuning lemur oge di Indonesiakeun nya pajarkeun teh ti air bambu iket naon air bambu iket teh Ciawi tali maksudna mah Alah Gusti Naga Allahu Akbar lah Den waduh Itu tuh nih. lah hey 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 hey
dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. Di Pati Sakepo Kaulan tong nuturkeun aing sugane widadari datang tong loba-loba ting besi sieun. Beli kamar Ha, mangga engge. Jor Praba. Jor Suparaba. Sinaga poloco teh ieu nih. jangkung gede gitu ya. Tah, pihujaneun kitu. Uluh. Atawa gara-gara widadari rek datang pantesna teh heueuh ngajingjing payung di tiung kulantang. Nya. Tah heueuh maksud teh kitu. Heug di jero payung teh dibukakeun teh bugis mah. Heueuh maksud teh eta maksud teh. Barang berai teh dibukakeun eta turu payung teh bilatung wungkul. Tuluy weh dihanapna teh aya peuyeum ketos. Peuyeum ketan. Urang peuyeum ketan mah urang ditu deuleu. Urang Kuningan teh geuning. Urang Cibeureum. Mayayat heuh. Nu di emeran teh geuning duh. Ya. Alah palang siang ini dulu. Halo, mudah-mudahan yang kita tadi ngadoa we. Nya. Moga-moga we Gusti. Ya. Doakeun eta budak dek kepala laur aing ngalah. Mun sagede kitu dulu. Naon teh manu kuntul belah dicucek itu lol-lolan. Oh. Anu hiji deui mah jiga engang. Jor Supraba. Supraba. Dewa-dewa beak kasabaran kaula ieu. Sabab waktu geus beak jangjing aing. Poe ieu teh dibikeun widadari Supraba dina harti hancur sawarga. Asaku kabina-bina teuing ieu hate da puguh ngaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese. Supraba mun peuting mun sare kaiimpikeun mun beurang kabayangkeun keur dahar keur nginum keur mani teh kadeulu we eta cangkeng ceking gado nog sapotong pangamung kuung-kuungan pipi lir katumirian waosna lir gula gumantung halisna ngejeler pae mangkaning aing teh ngaran teh Naga Percona tatungtungna aing ngaran Naga Percona kawin ka Supraba tupan cocok ai Supraba teh urang sawarga tuh adu manis pisan mangkaning barayana eta teh Supraba teh dewa-dewa aing salakina Naga Percona tigiling wesi nah jauh teh mah aduh ai pek aing boga anak ngaranna Embeb wah teu nyambung teh mah ulang gelut Naga Porocot sok sia ulang gelut jeung aing Naga Polocona naon teh amatir ti mana nya nu keur ngabrik kitu
Aya sora muni ngajelengeng ka ina ceuli aing ka denge. Naga polocot sok sia ulang gelut jeung aing. Nah, sada sora si Saswa. Oh. Sada sora si Ucir. Saha? Ulang gelut sia naga polocot jeung ulang gelut sia kulangan. Ye. Wah, dulu itu anak widadari ngencar. Keur ulin meureun dulu itu. Hei, Jalu. Mana teh Jalu? Nabi Kangna. Ulang teh lalakina sok sia ngaranna saha Jalu? Ngaran kula Jabang Tutuka. Ari tuang ibu teh ibu. Ai bapak Kangjeng Lama. Ulu urang mana ujang teh? Ulang ulin yo ah. Ulang gelut jeung aing. Abong bebenyit ya ika wa nya anak dewa yo. Anak dewa yo cika dieu kasep. Kadieu sia kadieu ulang gelut jeung ulang cocok. Muni kasep dulu yo daek dikukut ku abah. Pulang aja sia sok ulang gelut ya nagapo. Euy neke kana leungeun aing lucu. Kasep dulu lamun ieu budak dikukut ku aing heug di aku anak. Ku aing geus gedena mangkaning aing teh cita-cita teh hayang boga anak widadari teh hayang boga anak jadi manusia. Nggak, ujang teh daek dikukut ku abah. Ya bukan dia kabar abah cika. Waduh. Bang. Aduh, kasih ujang teh nya. Kasih ujang teh mana colocok abah. Cika. Colocok abah. Iya. Iya gini iya sia nyonya titit nanaon sia naga wi colocok abah. Bang. Aduh. Kitik. Asia cucuk kitik. Ketek. Aya ku lucu ieu budak. Aing teh hayang boga turunan teh model kieu ieu uluh nyaan kasep Jalu. Seungit kieu ieu budak. Jor atuh indungna. Pantesna teh Supraba teh geus boga anak. Pantesna teh meureunna tah lamun bogo cenah meureun ka indungna tah anak aing pikanya kitu meureun nya. Heuh meureun. Aduh, aing hidup teh saha ngaran teh? Jabang Tutuka. Jabang Tutuka. Aduh, dupi tuang rama. Bapak Tutuka teh Cinang. Nang mana ieu teh? Ulang papak selang. Oh, si Bima urangnya maksudnya mah. Coba. Oh, anu sok unyam-inyem. Oh. Kemana-mana dengan membawa budak gue. Kemana-mana teh membawa budak pada telepon atuh. Nah ini juga di imah budak teh pasea wae jeung anak kucing. Pikeun ka indungna. Wan maot indungna teh. Takut awat-awatna. Aib. Oh boy, indungna jablay meureun ari ayeuna mah. Teuing ngasudah ka aing dari ararateun. Aing budak mah pikeun.
lain awewe goblok lalaki. Kita mau ketika si Ayu ting-ting balik lompong Dia nggak cumi nggak ya, udah bete aja. tapi keras lagi soalnya Tak segitu dicukur. sarua kena Anak aing juga si Ayu tinggi. bukan Alah, aing terkieu da kumaha maraman anak aing teh. kumaha Nyatu. kumaha sarana aturan Udah ke bawah ke nongko. Dina gaul ka dina dinaik ke pergaulan apa? Naon? Ada kamu apa? ada Tahu kalete pembunyi ke kumaha aing we. penting menjajan we budak mah Ari emak kemana pak? Emak? Kan maon. oh soalnya kalau tak sentuh Mau teh di sana ku Allah. Mau teh Jadi Allah pokoknya enggak emak. Ya emak. bukan kalau tak hansi Bolon. Allah teh nu nyiptakeun urang, nu nyiptakeun indung maneh. menciptakan oplet oh ayo teh Jadi di sana ku alo kurang ka alo atuh juga naon? oh urang nempong mah Sia kumaha memang Allah teh RW. apa Naon? ujang ayang disunatan apa Kayak boga duit. nah dari sunatan mulai ku duit ku peso Pan kudu dibayar nu nyulatanana. atuh ku apa perutnya Lah, dibecus. disunat Apa sampena? ya aja atuh terus kalau itu boleh awak apa cuy Tapi ya baik. usahakan anak pemajikan jawaban dong tina kadang haram apa oh nah mulai mah tinu halal atuh mulai mun aya da loba nu halal teh nggak salah wae penting aja lah nya nu halal teh loba apa atuh dagang-dagang tutut dagang sama modal apa yang salah teh halal sampai sana teh yang mandar ngape gaya marapan anak teh ulah tinuk gitu kena bisa jadi kulit jadi daging jadi sum-sum jadi balung jadi bakal pengawasan ada kudu benar jadi kecil ujang teh daging ujang teh ladang tina haram netenya anak secara terlangsung eta teh diracun apa dinular wong tua gawe wiwitan wong nom dharma lakoni sindah kalau dadunya kagorengan anak sinju anu bakal ukak-ukakan dina jurang ketungarahan tapi benar kan udah Eli apa mana teh kolot apa apa Aing teh dinanya siap si teh nyatu. nya oke kadang-kadang nyilakakeun apa ulah kajebak apa asa jebakan kasihir apa teh tapi harus budak pisolekeun Kasihir kumaha? apa eta juara teh kasihir kau usah korot dengan apa ulah sama dengan dongeng si bapak kiai dan kadang-kadang dah Naon? kemadong ini lah dongeng Firaun Sinaun? oh sing kemadong ini ke Firaun Firaun jeung Nabi Musa benar Firaun teh orang dukun Orang dukun. oh Muhun di situ. muhun oh kan ada budak atau Firaun sebab teh kadatangan Nabi Musa eta tukang sihir teh anu dionang ku Firaun teh terus nyihir orai-orai orai-orai cing laleon jalankeun ka Firaun Tuluy. Firaun bingung dah barunya nyakal itu aduh mana ya wah
wahyu didinya hei un unte saha oke un apa dia orang masih juga nanya lupa jelema teh nenekna we lamun udin-din lamun asep lamun heruru lamun bapak ibu kalian mana saha awing ngaran aing teh nah lamun kamu ngaran awing sap Nah jauh. nah tina awing kana sa apa sama bangsat goblok tuluy kumaha teh dong teh ya wahyu sumpi ka Firaun halungkeun isek maneh tuluy Nabi Musa itu Nabi Musa halungkeun isek maneh dialungkeun teh aya teh jadi orang gede kitu teh nya tuluy tuluy eta orang-orang nu daratang teh anu menang panyihir teh dia kanan teh ku orang Firaun ya ku orang Nabi Musa teh apa lamun ngadengekeun dongeng eta ka mana pikiran pikiran aing nya kabaheula ka Nabi Musa jeung Firaun montong mitos satu sia teh eta teh malamun ngaranna lamun kumaha udah punya oposisi nah tempatnya di mana ngarepna ka mana Firaun kumaha rupana kan ku dia ai kitu dongeng nu kieu teh dongeng maneh naon eta jiwa maneh kasihir berbohong bertanggung berjahat sok nyerat dalam la ilaha illallah Disorekeun budak. lamun anjeun eling ka Allah eta bohong bertanggung teh bakal kalag-lag teh ku eta Lamun dipikeun lamun rek mampu ka anjeunna apa jadi itu bisa cek oh kasantuh. Kasantuh meureun. apa itu ai tadi naon sia kasar aing Asa ketok pelanggan. apa yang motor apa Mulai-mulai. umur 17 tahun kakara yang kudu bisa heula tuluy kudu boga SIM boga duit di mana aing keur mah kieu nya tuh hese Berapa itu beli motor? buru-buru apa buru-buru pugu da motor tikiripi kita ada duit ini pak Coba kalau tidak kita udah dua muka apa buru apa nah jadi siapa rucut dari tawang aing naon teh. kita tadi aing yang motor yang modal budak mulanya nah disebut kiribit goblok teh iya boten kuing kiribit nyalingit goblok ada modal